abah melurusuhan. Di si Dadang. Aya si Dadang nak. Aya. Panggih. Panggil. Oke. Telepon heula. Nelpon saha? Si Dadang. Harapan bieu geus panggih jeung si Dadang. Ieu apan kamari teh abah papanggih jeung si Dadang di kantor RW. Janji poe ieu teh nelpon ka si Dadang. Gitu. Abah tuh boga nomor teleponnya. Tadi nepungan. Ayeuna geus boga nomor teleponnya. Rek nelpon si Dadang. Har, ari geus panggih mah atuh tadi. Lain langsung diobrolkeun jeung si Dadang. Teu bisa mah. Har, nah teu bisa. Janji abah mah rek nelpon, lain rek nepungan. Astagfirullahaladzim, Alfredo. Ih.